Remen ke parajang Jaah Cayuwalungan tembok panahan lampping uruk Narajang Iam warga 25 nandanngan Ruakparna upama hujan Gedeema yangg karandapan di eteta leloo ke-25 Secena anu pernah nadi lebakenana keancam Tane panguruga di salah sajajimah di lembur Cikoang Kecamatan Cilengkrang Kabupaten Bandung katajang tembok panahan lampping eta lamping panahan Tanah T Urug satuta Sujan gedenna Rajang leleok Cilengkrang Iam milik Paim ruak bagian Sisina lantaran kata Rajang tembok panahan Tane sejaron itu Imah milik Agus Soherlanma ruak temboknakrarngan turta kacam bakal Rurug lantaran tanu lampping tempat Imah ngadegna gesrempage wartawan Tacan ayah bantuan di pihak Anubogawenang warga di Sawudurna besarrendgsa igel nyunan tanggul panahantinana awi piken Imah anume Meh Mehan Rurug nuboga Imah miar pihak nuboga wewenang wis bisa sagancang naantan yen tembok panahan tane sangangkan Tencam Imah Sejena ah, awal mula kejadian long salat ke berkersan tanah dari TPT dryase Kebetulan ini uh, solokan atau drainase, alhamdulillah TPT disebutnya tembok penahan tebing. Terus uh, roboh, sebagai longsor oleh urusan air uh, sungai. Kebetulan pas kemarin kejadiannya hujan. Tapi kaki wari perak-perakan ngomean eta lamping di sisi walungan Cikoang masih terus dilakonan warga make pakaka sapuratina. Upama hujan gede terus kerandapan di lalawak Cilengkrang 25 di tebeh lebak bakal kancam ke bawah uruk balukar panarajang cai. Yuhana Kurniawan, Bandung TV.